yang terek ngalamar widadari leres goblok siah samplak samplak hayang digebos baik edan siapa kajeng hayang ka widadari goblok tapi dah bina teing siah kebrah ha eta mah kaula mah ngadugikeun amanah nah bari ditampi atanapi moal edik sakepu nah anjeun teu apal yeun asup ka sawarga teh aya tata kramana teu bisa samarangan anjeun asup ka sawarga maniloka hiji anu bisa asup ka sawarga maniloka teh nyaeta hiji jelema anu geus biksu-biksu ari jalma anu geus biksu-biksu teh nyaeta jalma anu geus bisa ngajalankeun rel kamanusaanana. Kaduana jelma anu asup ka sawarga teh nyaeta anu meunang pangonang ti dewa langsung. Katiluna anjeun teu bisa make raga badag asup ka sawarga maniloka. Sabab lamun ngalanggar eta peraturan bakal jadi mamala di sawarga maniloka. Buktina anjeun datang ka dieu teh para widadari pating jararit para dewa pating karocak. Lantaran kawah canda di muka ngagolak. Nimulkeun gempa di sawarga maniloka. Anjeun datangna ka dieu teh nya eta bakal nyeun pucuk ti girang bakal aya bencana di sawarga maniloka. Turuk-turuk anjeun datang ka dieu rek ngalamar widadari. Nah maneh teu apa widadari teh lain keur bangsa siluman. Tapi widadari teh keur bangsa manusia anu geus bisa ngalaksanakeun kamanusaanana. Kitu diksa kepu. Teu bisa samarangan anjeun bangsa siluman. Hayang ka widadari sabab widadari teh ajangan keur manusia eta oge manusia anu geus bisa ngajalankeun rel kamanusaanana. Oh, jadi bangsa siluman mah teu bisa siluman kawin ka widadari. Eueuh bagianana anjeun bangsa siluman kawin ka widadari wayahna geura balik dibejakeun ka sabab padunungan maneh. Pangersa naga persona bejakeun ka naga persona bejakeun. Yen widadari teh teu bisa dilamar ku bangsa siluman. Hiji kitu, kaduana lamun anjeun raja anjeun teh kepeuteukeuh para dewa bakal nyeun tindakan ka para ka anjeun. Diksa kepu. Jadi ieu teh keur bangsa manusia bener, tong licik. Tong licik anjeun dewa. Licik naon? Teu adil. Nah, da kaura ge sawah makhluk atuh siluman oge. Teu bisa kitu kaulah raja kaulah palay kawin ka widadari nyata Dewi Sumraba. Ditampi nuhun teu ditampinya resikona we ditanggung ku kaula. Dulu itu ieu jelema. Oh ieu dedemit. Teu bisa wayahna pasikeun we. Eta widadari Sumraba ku kaula bakal dilamar. Kabantun ayeuna syukur teu kabantun. Rek nyentilakan naon ka kaula. Edan. Tulus digebos teh ku aing goblok. Tapi dabina teuing sia. Bangsat. Ieu jelema lain antepeun Indra. Brahma, Bayu, para dewa sangat juata para lumanten Bayrubaya. Ieu jelema geus nangtang ka para dewa. Ha? Tapi dabina teuing abong siluman teu disakolakeun sia goblok. Tapi dabina teuing sok rek nyintilakan naon para dewa ka kaula coba itu. Nepi ka nangtang ka para dewa. Indra, wa Brahma, wa Bayu, wa wayahna ewak ka jelema pahan tebruskeun ka kawah canda di muka. Kaula Batara Indra. Batara Hendra, Indra lain Hendra. Indra mah neneng.
Hendra mana boga hajat. Eta mah Batara Yudajaya. Rek naon? Ye, lamun anjin keukeuh peuteukeuh teu balik ieu patempatan. Anjin bakal digebruskeun kana kawah candra di muka. Kawah candra di muka na ku aing dibedahkeun pelakan mujair ku aing. Goblok sia. Abong sato sia. Kawah candra di muka pelakan mujair. Emang nama rahayu? Enan sia. Apa aing? Henteu. Aing Batara Brahma Dewa Syekh dituruk cek aing. Kabeneran aing mawa bulan wir disemprot saku bulan wir. Koplok sia. Mawa bulan wir. Setan sia awas wae. Kaula Batara Bayu Dewa Angin aing. Macem-macem di sawarga disaku ku angin barat kaliwawa. Aing Dewa Angin. Kabeneran aing mawa tolak angin. Lamun eueuh tolak angin dikerok ku duit receh sia ku aing. Setan sia mung dedemit goblok. Udah bina teuing awas sia ku aing. Matamana batna. Gusti, periyoga bantuan tukudu munur dan tukudu munur. Palajuanan aing. Ini baru dunungan gua. Tara nyapekeun anak buah, hayo lawan hayangnya hotuman, hayo. Hayangnya sangat juota para lumanten bayar bayar. Ayo entar demit awak awak. Kurang ajar saing Dewa sudah digebus kuy. Mah nggak boleh nggak gebos sama aku masih awe. Rasakan Dewa Sena esok. Enon. Nah nggak gebos segitu nih tiis. Enon siap kurajar. Wes. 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 Malah. Kusik. Edan anjeun sok edan edan goblok sih kayak teh. Wes. Wes ya wes. Ayo. Wes. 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 Bangsat sih. Sya dewa darah tinggi. Apa lotot wae dewa sireudeug? Urang sia. Lain ka gebos. Naha gebos teh jadi geubis? Naha ning teu mati seuneu teh? Aya kalpiji nong goblok. Urang ampun. Oh, kayaknya tadi ke mana aja sih.
dewa Hendra teh. Dewa Indra eh. Dewa Indra. Oh, Dewa Indra. Ye, ku kaula rek dibere kasempetan anjeun anu pamungkas. Balik syukur tebalik maneh bakal cilaka digebruskeun kana kuasa di muka. Wah, teu sieun sia. Awas cara di muka jeung widadari teh jeung sawarga teh kitu we dipake nying sieunan. Heh. Dipake nying sieunan batur we dipake pang bibita ku anjeun. Heh. Kurang ajar sia camplak anjeun ka dewa. Baru diteuing aing mah cembulak ka dewa da teu nyaho sia urang bana. Ngagaji henteu aing geus teh. Lamun campulak anu jadi inung jeung bapa kakara aing. Atawa campulak kadunungan kakara aing. Heh. Montong dakwah reupeun aing sia. Aing teh dewa, sia dewa aing siluman sok aing nyaho. Tapi ka mana pakuat-kuat teh aing. Heh. Ulah dakwah di dieu dakwah mah geus geuting tadi beuting pangohang. Nu dakwah mah jeung Ustaz Ayub. Montong dakwah hareupeun aing dina dakwahna ge aing moal insaf ku sia mah. Paling ge aing pindah agama goblok. Kurang ajar sia hutang pati berapa ti hutang urang bae urang. Naon aing teu loba hutang goblok. Pangihi kakara mun ka bang emoh heuh aing. Dipasakakan diksa kula raja. Diksa pangucap. Sakula paungan. Raja lalap. Nemparin jua perlokana penak. Tunggal lalap penak. Aji mulati tegal lalap. Majuah sya diksa kebu. Ayo. Yeah.
Ulan Paingan. Giri. Giri Gunung. Lusi. Lusi Cacing. Paingan. Paingan tersangka serbuk semerang nyamu. Edan di sekepu. Cilaka lamun kima para dewa mual enu mampu. Bahaya isa warga diancam kehancuran. Alah. Ewedei kaulah kudu laporan kayang otipati jagad nataraja tuloh kecilaka. Duh. Anak-anak ya para dewa anu kiwari sanajan ya dewa teh ya 4444 na nanging sadayana ampir teu mangapulia sadayana jadi pacunang ku kasaktianna ya diksa kepu itu ku jaring carita atuh yang narada maksud pada laporan ia kejadian. Pangapunten adik. Ia ngotipati jagat nata raja triloka lumung surti keraton bali himawat ngejujuk bali merjukuna. Datan nira ringkong konang. Datan nira ringkong. Datang panjenerada ula adi maha kejadian di luarin selamat tangkap kang. Paralun anu kasuhun hampura anu ditedak kuning galih nu kapamrih kadi guru bade disiksik dina macai dicacak di walang-walang pun kakang nyangakeun margi pun kakang dina waktos ayeuna teu tiasa ngajalankeun parentah kadi guru anu kiwari para dewa sangacuat taparlumanten bayarobaya. Dina nying harepan eta pati diksa kepu batara samu kabur batara Basuki ngacir batara Brahma oge sami ngejat sadayana jadi pacunang buka sakianana ieu diksa kepu adi guru aya nu mangap mulia sadayana jadi pacunang itu adi guru. Ayeuna mah bobot pangayon ti Mantaraju abot enteng aya dina dampas sampean adi guru nyangakeun adi sadaya daya. Nyangakeun adi sadaya daya pun kakang teu tiasa ngajalankeun parentah ti aya. Kakang panjenerada adi guru. Segala rupa kejadian kaula parantos terangkang. Oh parantos uninga. Parantos. Atuh kedah kumaha adi? Dah, sopi. Dah sadayana peringinten para dewa oge teu teuisa mangap mulia kalebet pun kakang. Komo akang geus kolot. Nying hareupan eta siluman ni mah luar biasa adi kasaktianna. Cacak patihna komo lamun rajana datang ka dieu. Da memang mual aya dewa nu bisa ngelehkeun kana eta kasaktianna diksa kepu komo rajana. Kumaha? Da. Mual aya nu bisa ngelehkeun kasaktian eta diksa kepu komo rajana. Tu geuning. Kadah kumaha atuh adi? Jigana isa warga Maniloka teh diancam kahancuran. Timbalan Kang Ulu. Ka mana pinah urang adi? Bade pindah ke mana urang lamun ieu parantos ancur? Nanging ayak jalan kaluarna Kang. Aya jalan kaluarna leres. Kumaha adi? Kaula teh menekung Kahyang Maha Agung Mujabrata Kahyang Maha Sukma.
dina kaca Trenggana kaula teh aya wangsit Kakang Panji. Oh, dina kaca Trenggana teh aya wangsit. Leres, naon wangsit tadi? Kahiji eta denawa atawa karaman teh moal aya dewa anu bisa mampu kalebet kaula Kakang Panji. Kalabat salira mo hati asa mampu. Leres. Uluh. Adi. Jadi salira oge mo mampu ngalawan ya dadara. Mo hati asa. Kakang. Bu. Kadah kumaha adi. Nyeta kang numutkeun ka Satrenggana teh. Kaula teh menang ari. Warta anu alus nama wangsit anu saena naon teu aya deui ieu dik sakepu teh para dewa moal mampu tapi aya nu mampu saha lain bangsa dewa sanes bangsa dewa sanes saha bangsa manusia bangsa manusia bangsa manusia dulu itu dewa teu kuat kumaha manusia adi. Cing emut kang. Dewa kawasa anu ngawasakeun. Dewa gagah anu ngagagahkeun da urang kalebet nagih makhluk keneh. Jadi bangsa manusia anu teh sengelekeun eta diksa kepu sareng rajana. Bener. Saha manusia na adi anu tiasa ngelekeun ieu karaman di sawarga melelokannya tenaga persona sang balad-balad moa bos Arifin sanes kan moa Ustadz Ayub sanes tung heureuy kang teu heureuy akan nyarios moh aku Ustaz Ayub henteu moal kusaha adi ngan anu jadi anehna teh kang naon teh ya ieu teh ku bangsa manusia leres tadi ge anu leuwih aneh ieu teh bangsa manusia na teh budak leutik kang budak leutik maksana teh jelema tapi leutik sanes sanes budak janes jelema leutik tapi ieu mah asli budak leutik masih keneh kaasup balita masih keneh asup balita leres adi kumaha ieu teh telepat adi henteu kang sababaraha kali ditanya ieu ka Satrenggana dibalikan di ku kaula tetep ieu teh nu bakal bisa ngarengsekeun kajadian teh manusia nyata anu masih keneh balita umurna 5 tahun dulu itu waduh moa cep jaran eta mah budak sunat. Moa asep kontet lain. Tong heureuy kang. Saha adi? Ya eta anu bakal bisa ngarengsekeun ieu kajadian teh murang kalih yuswa 5 tahun. Kakasihna nyaeta Jabang Tutuka. Anakna Bima ti Arimi. Bejar meneng. Meneng Gusti Petengian. Wejar meneng-meneng Gusti peteng yatin nira atin nira.
lirik kalimpu dan mega budara awalan mega putih wala salin sumabda. Rada kebayaning dewa sakedapan boten awangsul marganipun peteng penggali nyaur selebeting kolbung ngecap selebeting werdayana lami-lamingan dikakwat daling nisan mekaten pengendikanipun daik sabado. Jadi ia teh putra Nabi Ma leres dulu itu adik kumaha kang. Ieu teh telepat anakna Bima anu umur 5 taun kakasihna saha Jabang Tutuka. Jabang Tutuka leres. Jadi umurang kali teh kedah diadukeun sareng eta naga persona leres aduh adi. Tang teu mungkin adi. Pamohalan ieu adi. Cacak para dewa anu sakitu garagagahna sadayana eleh komo ieu jelema angkat murang kali. Kaula ge kitu otak kaula teh Kang. Ngan ieu teh nepi teh otak kaula teh nepi ngan ieu teh parentah ka Catrenggana. Kedah di kumaha deui? Ngan ieu murang kalih teh aya kaanehan. Kaanehan naon? Ieu Jabang Tutuka teh timimiti gubrak ka alam dunya. Timimiti lahir ka alam dunya nepi ka ayeuna. Ieu budak teh geus 5 taun tari ari-arina dina bujal teu puput-puput. Tari ari-arina teu pegat, teu pegat. Dulu itu hese dipegatkeun, hese. Dipegatkeun ge balik-dibalik deui. Malibiran terus ka pipir. Diteuk-teuk ku pakarang-pakarang di dunya teu mati-mati teu tirak-tirak ieu budak teh. Diteuk-teuk ku pakarang teh teu tirak, teu tirak. Dulu itu. Lajeng tah numutkeun ka Catrenggana kaula teh meunang wangsit deui. Eueuh dina bisa neuteuk tari ari-arina teh lintang ti ieu Kang Dah. Pakarang sawarga. Ieu teh naon adi? Ieu teh ngaranna teh Kontabasma. Kontabasma, Kontabasma. Ta ieu nu bakal neuteuk tari ari-arina Jabang Tutuka. Aya di toko Yuda Jaya nu kieu. Moal aya Kang, moal aya, moal aya. Mangga Kang sanakwa Kang. Di sana ka mana? Ta ieu wayahna ieu pakarang Konta teh wayahna bikeun ka Arjuna. Pasikeun ka Arjuna. Ka Arjuna leres. Di mana? Arjuna teh aya keur tatapa puasa. Tatapa puasa keur neangan pakarang pikeun neuteuk tari ari-ari Jabang Tutuka. Wayahna bikeun ku Akang. Pasai omat Kang ieu pakarang teh lamun geus dibikin ka Arjuna tong boro ayeuna menta nu nginjem tong dibere. Tong boro ayeuna menta nu nginjem tong dibere, tong dibere entong sanajan dewa pangkatna. Upami tos dibikin. Jeung deui ieu Konta ngan ukur bisa sakali napang perangan dipake teh ngan sakali-kalina. Jadi itu pakarang teh lamun perangan ukur bisa sekali dipakena leres. Teu bisa kedua kalian. Saya adi omat bikin ka Arjuna. Saya mangga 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 mangga. Nuhun adi, nuhun, nuhun. Tapi Akang ieu teh aya penasaran adi. Naon? Kieu ieu. Uning aku anjeun. Ieu mah upami urang cenah awona we.
Umaha. Urang canak awona we, dibantun we eta jabang tutukat ka sawarga. Leres. Tuluy. Diadukeun jeung daga persona. Canak logikana we. Kumaha lamun eta budak teh paeh? Kangaranan budak eleh nepi ka paeh eta budak. Sakumaha ngan Bima ngamukna ka sawarga? Dina paitna eta budak paeh Bima ka sawarga menilokan ngamuk di sawarga bade kumaha? Kaula bakal tanggung jawab kata Bima. Diungkulan ngamukna Bima ku kaula. Kaungkulan leres. Bima teh lain hiji dua da boga dulur panawa. Dar panawa ngajorak ka sawarga menilokan. Arjuna, Yudhistira, Nakula jeung Sadewa bade kumaha? Di sing hareupan ku kaula Kang. Di sing hareupan leres. Tah hiji deui. Naon? Ari panawa teh boga pawongan. Boga backing. Saha backingna panawa? Aki-aki hideung. Beungeutna bodas. Make kukuncungan. Aki-aki sedengken eta panawa kanya ahna eta aki-aki. Kumaha lumun benu eta aki-aki anu kasebat Kakang Semar Badranaya. Hanya kasawarga ngamuk di sawarga bade kumaha adi nying harapan Kakang Semar. Bade kumaha lamun Kakang Semar? Ieu adi, tong boro-boro Kakang Semar ngamuk di sawarga. Emut keneh kapungkur Kakang Semar hitut di sawarga. Saminggu sawarga maniloka poek. Aleun. Bau warirang ngaminggu. Tong boro ngamuk bersin Kakang Semar kawacana di muka ngagolak. Iya Kang, kumaha upami Kakang Semar datang ka dieu ngamuk ngeunaan ieu kajadian, kumaha tanggung jawab adi? Gara-gara eta jabang tutuka maot, leres. Urang balikeun dewe sawarga ka anjeunna. Balikeun kumaha? Urang bikeun deui we ka Kakang Semar. Nah mah geuni pasikeun deui cing Emut. Kaula teh di dieu teh ka PHP-an di sawarga teh. Daya sawarga maniloka teh nu Kakang Semar lain nu kaula. Jadi ayeuna Kakang Semar ngamuk gara-gara kaula ngajalankeun perintah ari kacatrengkana barang mana? Nya barang sawarga, barang sawarga. Leres, tak kaula teh meunang informasi teh ti kacatrengkana. Barang sawarga ari sawarga hakikatna saha? Nu Kakang Semar urang salahkeun Kakang Semar. Gehel. Ini baru ide cermerlang. Urang balikeun deui we daya nu Kakang Semar da kaula ngajalankeun parentah barang-barang anu Kakang Semar di dieu. Luar biasa adi, luar biasa. Mangga ayeuna mah Kakang Panji geura turun ka sadunya bikin eta anu kasebat konta basma ka Arjuna. Kade ulah salah mikeun Kakang Panji. Sae mangga. Ayo pada lumapa. Bejakeun ka para dewa lawan heula we diksa kapu. Sae mangga permios adikku. Mangga. Kalau mampah irasin rada kebayaning dewa ngajug-jug marsa pada bade masrahkeun anu kasebat senjata konta ka panengahing Pandawa Arjuna. Di tengah perjalanan irasin rada aya jami anu juta tatapa puasa
disampurkan ku Iresin Narada dapukuh ditinggalian Iresin Narada teh Arjuna saparantos tadi pasrahkan iya anu kasebat konta basma kaya jalmi nanging lami-lami iya jalmi teh tanpa nuhun tanpa naon langsung ngaleos sing horeng Iresin Narada salah jelema salah mikeun ieu konta. Ari dipasrahkeunana teh nya eta ka Aradea. Nya eta utawi karna sedengkeun ieu Narada parantos ngucapkeun yen ieu konta teh teu meunang dibalikeun deui. Tong boro-boro dipentan alah diinyeum ge teu meunang. Atau iya karena ngajalankan sakumaha obrolan iya Narada iya kontak tadi pasrah kendai ka Narada atau bingung iya Narada anta basma salah mikir ngadon ka karena anu jutapa atau iya Narada nguriling milarian Arjuna pada mentat tulung kedah kumaha ngarebut ya konta tilengena karna ingih kacarius di marga sopana marga jalan sopana alas pering gading ansala ingih panengahing Pandawa Arjuna nuju tatapa puasa disarengannya etakup Semar Badranaya Sapala Putra anu kiwari nebihan rada tebih di tempatna Arjuna tatap puasa bilih kagarewahkeun kayanana ya ka akang silaing ulah deketing dunungan bisi kaganggu nuju tatap puasana deuleu ucu sae wah dewek teh nuju nganteur juragan pangawulaan milarian senjata deuleu duh leres ikhtiar tatapa puasa niangan senjata pikeun teu tari ari-arina jabang tutuka semuhun anu diga kadanget ayeuna amay-amayan we tari arina teh deuleu ucu ngawir dugi ka ayeuna ka dieu kakang silain kitu ucu hae mangga buah akang yang makang keur ngaliwet aing leuh euy paingan peka seungit gede seungit ge ngaliwet ditumpakan ku hulu ucing hulu peda ulah naon. Jadi saya orang ngariungnya dewek kurang buka puasa deh. Oh. Puasa naon tadi ngopi sate. Eh banyakin puasa gitu aing lah. Siapa kah itu mesarua yang bapak deh puasa wae. Nama sate mengandung tongeret yang kering leu dengan kain uja. Bro saya. Bawa bakot tiga di bola. Kurang ngadu bako jeung dewek di dieu. Di TB Yuda Jaya Cipajang teh tehnya. Desa Cipajang Kecamatan Banjarharjo Kabupaten Brebes. Wa alpukana pangresa Bapak Hendra AS. Kali Ibu Ade Irna TB Yuda Jaya Cipajang. Dina raraga nyepitan putrana Cep Zahran Al Saidon. Rengse di sepitanana. Asyaidan Asyaidan mudah-mudahan berat kasep amin ditepihkan tina balai diangangkan tina serupa marabahaya amin nincak dewasa jantin jami anu guna kanggo negara guna kanggo bangsa amin oge hirupna beragama amin sedekna imurang kali teh jantin jami anu so saleh saleh amin ya Allah ya rabbal alamin amin urang naon bawa rokok jadi euy. Rokok jeung pulpen. Katapang sareng candanan. Dipelak diparapatan. Patepang pautadayu. Deui ayeuna. Hate mati. Seseblak. Oh,
Yeah.
urang ngaronna ngider ngorelengan desa waspada masing iatna bisi ayah kakak cabaya tengah peting gergara rempring marora kampung mah kitunya orang kampung mah katuangan teh sampe eh nya kang geus ngarona depan meuleum sampe ha sampeuna teh meunang maok lain naon da kadahareun kampung mah emang nu kitu euy nya non kolesterol bakal jadi sumsum jadi balung jadi bagal pangawasa teh nu kitu leuh tanpa bahan kimia mata kolot urang baheula mah sararehat jalan rajag paranyang umur nya lain nganung harti umur kumadahareun kade nya da eta mah nu kagungan urang sadayana ari umur mah duduk goblok dangin lain ku lebay kadupa ku angin leuh teh nya. Heeh, lain masalah hakaneun ai umur mangan bongan urang hirup di dunya. Meureun aya syariat urang teh nya ai kangaranna di dunya. Urang teh kudu ikhtiar ai ngajaga kasehatan mah lin. Sabab bari ku sehat mah pan ibadah teh naon wae ge bisa. Loba kasempetan ai keur sehat mah kecuali lamun gering. Teu panamru we. Sanajan gering oge eta ladang ibadah. Ngan ari sehat mah meureun loba dulu jalan ibadah teh. Moal kopi-kopi hayo sia teh. Usaha. Aing keur ngomong sampeu kopi-kopi we. Usaha ta teh. Nyaho aing keur usaha. Ampura tukang kopi mending ngarenjak tukang kopi. Aduh, kampura tukang kopi cing panjang umur silain. Amin, amin. Cing benghar tukang kopi. Amin. Cing aya peningkatan tina dagang kopi teh. Dagang naon? Dagang teh. Atuh dagang cai kene. Cing payu kopina didoakeun. Amin. Lamun teu payu inum geus sia kabeh. Sakitu lobana eta kopi diinum 3 bulan mah sare-sare sia tah. Bagadang itu lu ngan hakopi. Lain balik deh kena kahakan daharin baheula deh. Daharin baheula namanya. Hui, sampu. Ganyol. Kalus. Beroda kota ma ayeuna mua apalun ganyol. Ya. Mua apalun ganyol. Mua wawuh urang kota makana ganyol. Oh ganyong di Bandung mah ganyol ai lain banyol banyol mah heureuy ieu mah ganyol di dieu mah ganyong oh ganyong da beda-beda di dieu di Bandung ganyol di dieu ganyong di Prancis mah aya aing mangarang goblok lah. Ya.
Kedahareun teh, oh, dahareun ayeuna mah da aneh, barudak ayeuna mah teu apaleun kana kararitu teh. Barudak apal ayeuna mah dahareunna teh wah. Hot dog. Wah, naon tah? Heh? Hot dog. Hot dog teh bahasa Inggris. Ari hot teh panas. Ai dog anjing. Kabayang anjing keur moyan di lebok. Hayang nyegak mah geus sia teh. Dahareun teh make aya hamburger. Hambur duit ger pasea. Baheula mah tu dareun kampung mah bugis teh kana cilik teh wawuh nya. Ranginang. Awum. Tengteng. Naon? Naon Indrajit teh? Wajit lain Indrajit sia teh. Anu make kalam teh. Wajit, tumis. Awum. Nya putri noong tuh dahareun teh ali agrem gurayot nok asin bawang beureum tepi kayeuna di Brebes kabeh teh nya can usum meureun bawang beureum jeung ari nok mana pasti di bahanan nok jeung sembah lain naon aing balik di Brebes sok ditanyakeun ku pamajikan. Ciri nate pamajikan teh lamun dibalik di Barabas teh di datang ka imah teh mana nu kasin. Ai teh mawa teh bisi curiga aing teh di mana-mana. Nya biasana ieu mah. Di Barabas. Nya lamun di ditara biasa mah nya biasakeun atuh. Nya balik di Barabas aing teh mawa nok-nok acan. Nya nok duti Bandung dibawa deka itu. Atawa meureun nu boga hajat lamun eueuh cenah nok asin ah kamalahayu we aing ngeueum heula ditu balik-balik mah nok asin malayuna uyah heula. Nyata kitu kahakanan kahakanan teh nya kolot baheula mah kurang kumaha euy. Matak panyakit ayeuna mah bareureu tah kahakanana teu minum ku kimia atuh. Bahan pengawet loba matak didaharna teh wah panyakit ayeuna mah ararane. Bareureut make jeung aya panyakit diabetes. Nya liver. Vertigo. Kanker ganas. Gagal ginjal. Panyakit baheula mah jantung koroner ayeuna mah ararane. Nya karareueung. Baheula panyakit di kampung paling oge budug. Tanu seuri mineng budugna teh. Hapur. Balas bogo. Tuh penyakit baheula mah paling oge cenang. Bisul. Teh nya penyakit teh jangar. Jangar mah nepi ka ieu. Penyakit baheula teh teh. Nya. Menit jangar. Urang 5 menit meureun. Menit teh jangar. Sabar menit, sabar jangar berarti. menit hulu tuh. Eta teh jangar hulu dulu. Tuh penyakit teh ara rentengnya. Mode tina sato we tina sato. Penyakit tina sato ayeuna mah bareurat dulu euy. Mode tina reungit DBD. Demam berdarah. Cikungunya tina reungit keneh. Malaria tina reungit keneh. Kaki gajah, cacar monyet. Flu burung, flu babi. Corona, antrak, rabies. Tina sato. Baheula panyakit tina sato paling oge kutongo. Tah, aing curiga nu seuri pernah kutongo ye. Datang mah ngajedogna di dinya wae geus nyaho. Dina naon, Pak? Dina naon? Dina lato-lato. Bener tiga lato-lato. Nya. Daire datang mah ngajedogna dina laki. Nyaho bareuh we si taun teh. Dina laki wae nu kutongo mah. Awewe tara. Awewe mah tara. Datang mah geus sieuneun. Sieun naon ari Akang? Sieun di gejebur. Nya da leueur mun teh.
Mane lukutna kana. Teh jileueur kadua bau basreng. matak jaga kesehatan teh euy mahal deuleu. Nya. Mahal deuli kanikmatan teh ieu teh matan sehat teh nu matak mangpaatkeun. Sehat urang ayeuna sok yeun pake ibadah. Nya. Mangpaatkeun saacana datang gering. Mangpaatkeun beunghar urang saacana datang sangsara. Da pangeran mah teh heseun malikeun nasib jelema. Nya. Mangpaatkeun pangkat urang saacana digubrakeun deui urang demi kepentingan masyarakat. Mangpaatkeun hirup urang saacana datang malakal mah maot. Nya. Itu nu matak kade da urang mah jelema atuh da pasti pinangih jeung poe akhir. Raga ditinggalkeun ku nyawa maot pingaranana. Sedengkeun ari manusia beda jeung sato. Nying buduk dijarian paehnangan ukur bilatungan. Tapi urang mah manusia jabat teu bilatungan teh bakal pangih jeung balitungan. Anu perlu dipertanggungjawabkeun di yaumil akhir. Mulak kade buah hade mulak goreng buah goreng. Nya. Kang batuk. Aduh, batuk. Kang batuk. Batuk euy. Udud atuh. Mah blok aing batuk teh udud. Batuknya demi aloy mah. Tir ieu angin mun euy. Gelebug-gelebug deh, heeh. Heh. Teu kalodo. Tong nyonyohanan pangeran babatok sia ah. Bagi jeung halodo sia teh pangeran lain. Heeh. Mata kade le euy. Pepeujeuh. Heeh. Kudu bisa ngajaga kesehatan ieu urang teh. Nya. Ulah nepi ka ulah dolim kana awak teh. Galingging panas tiris buru-buru ubaran deui mah. Nya. Ulah diantep karasana make geus namru de. Karasa mahal nasehat teh dileueuy. Kok jaman corona wah harita. Benepi ka burber nepi ka ngabelaan ngajedog di imah pancen keukeuran ku corona. Heeh, aing ge pan ngadalang teu payu. Dina usum corona mah aing nahadepkeun panto jeung cilengeuh kieu. Karunya seniman harita nya dina masalah corona ripuh. Sinen ngajual gelung. Gelung dijarwalan. Batu nayaga ngajual gamelan. Tapi da kitu pangeran mah nya. Sapanjang aya panyakit pasti aya ubarna. Nya. Mata kudu yakin ka pangeran deuleu. Kitu tah. Eta teguran ti pangeran deuleu urang teh supaya tapakur hartina mah urang teh kudu mikiran diri. Kudu areling urang teh kana murbeng alam deuleu euy. Nya. Nya, Kang. Kitu deuleu. Kitu. Awadala. Hei. Manusia